imanuna ari iman urang sara rea biyaumi akhirin kalawan poe anu akhir wajaba eta wajib itu iman wa kullima sareng setiap perkara kana anu bukti bihi kalawan mawa itu mak minal ajab eta tetep tina aneh matak sesuai bahasa nih ajib ajib gitu. Salatullah salamullah ajib ajib akhirnya bakal tuh mantap gitu ajib teh mantap pisan top markotop kayak tajib jadi top markotop dalam bahasa Arab nama ajib biasanya lah pun dina tabligh akbar nih anu salawatnya rame ini kayak istilah kitunya salatullah salamullah ajib ayah jibun tegas nawa ala kuli mukalapin ke setiap jalmi anu muka naon isina mukalap teh balik jeng muka kaperdi naon ayu sadio yang ngabenerkan itu mukalap biwujudi yaumil akhir kalawan ayana poe akhir naon poe akhir teh poe iya wa bi jami'i ma sareng kalawan sadayana perkara istamala anu ngurung itu yaumul akhir kada barisan bisi jadi ngorong ke dibacana alaihi karena itu mah kal hasri seperti ke kumpul di kubur kumpul di jerokup wal hisabi sareng hisab wasirati sareng cukang siratal mus wal mizani sareng timbangan amal timbangan amal mizan wal jazai sareng balasan am wal jannati sareng surga wan nari sareng neraka wal haudi sareng talaga kautsar talaga kautsar haud wasyafa'ati sareng syafa'at sumia dinamia naon al yaumu yaum bizalika kalawan itu yaumul akhir li annahu karena saesna yaumul akhir la laila eta la aya wengi ba'dahu dina sabada yaumul akhir wala naharo jeung teu aya beurang jadi poe kiamat mah moal aya beurang moal aya peuting posisina wala yuqalu sareng teu dicarioskeun naon yaumun yaum bila takidin kalawan teu dikaidan illa ma kajaba perkara yu'aqibu anu ngabada anu kana lailun wengi auli annahu atawa karna saestuna itu yaumul akhir akhirul auqati eta tungtungna pirang-pirang waktu al mahdudati anu dibatas ay akhirul ayyamid dunya tegasna akhir poean dunya ya. Falaisa mangka teu aya ba'dahu dina sabada yaumul akhir naon yaumun akhir auli takhiri atawa karna akhirna yaumul akhir anil ayyami tina pirang-pirang poe alman ko di dobit batik anu dituntungan min ayyamid dunya tina pirang-pirang poean dunya wa awalu ujing ari mimitina itu yaumul akhir minuk khoti saniyati eta tina tiupan anu kadua ilama ketika tiup perkara laya tanahi anu teu aya tungtungna wahwa it sareng itu ma wahwa sareng ari itu ma alhaqu eta anu hak wa ila sanecarioskeun naon ila istiqraril khalqi nepi ka teu narima tetepna makhluk ti daro ini dina dua lembur dua lembur teh dunya teh dua lembur teh al jannatu tegesna surga wa naru sareng neraka pangbalikan jalma mukmin ka sawarga pangbalikan jalma kafir ka neraka wa bi anna marji'a mukminin li jannatihi wa bi anna marji'a kafirin la jahannam pamasdaru mangka ari bijilna itu yaumul akhir atana pingawi tanah itu yaumul akhir masdar tempat keluar tempat biji atau ngawitan yaumul akhir minad dunya tina dunya wa akhiruhu jeung ayana itu yaumul akhir minal akhirati ti akhirat
Wa wa sarang itu yaumul akhir, yaumul kiamati eta poe kiamah. Wa sumia sarang dinamian di kalawan yaumul kiamah li kiamil mauta karena hudangna jama anu mara maraot. Eta teh anu maraot bakal harudang deui. Nu di dunia mah nu dianggap kurang julik lain mayit. Eta mah setan belek we. Lain aslina makhluk nunggus maut bangkit doi gitunya. Tapi cina ayat bakat awewe nu kepo gitu, awe nu kepo itu sok bangkit doi cina lamun naon teh mau teh bakat nu kepo kan awe mah gitu. Sama panjang nih ceritanya tentang cerita kena enak jadi we bahaya tamat cerita kena bakal ya mau kuat serina ya karena lucu pisan ya tamat albat baik namun albat tolak ini itu ya bot ya yang kuburin kenapa kuburannya itu mauta garugah deinya garugah mata ke harudang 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 panas udang wal kobri saran paku kurang minat dunia tina dunia wakila sana caruskan naon pasilun etate pamisah baina dunia diantara dunia wal akhirati saran akhirat wakila sana caruskan naon awalu arimimitina yaum min mautil maiti etatina mautna mait wal kobru mangkari paku bulan minal akhirati etati akhirat waliza jeng karena itu kil yakuluna ngucap ulama man sajalma mata anu maut siman komat ngadeg naon kiamuhu komat mangka ngadeg naon kiamatuhu kiamatna itu si man ae sugro tegasna kiamat sugro ketika mautnya ngadeg kiamat sugro wasumia jeung dinamia naon kiamatun kiamat ala hadal kauli netepan kana ieu kaul li kiamil maiti karena ngadegna si mait pihi dina itu yaum minal idja'i tina nyangkere ilal kudi nepi ka diuk disualil mulakai malakaini karena ditarosna kedua malaikat jadi posisi ditaros kedua malaikat teh urang teh bakal diuk lalu ditaros ditanya sare ngaboler jadi dicalikeun urang teh summa dum tuluy ngumpul kumpul naon al qabru kubur alik itu mait pas bahat tuluy nyaruaan itu yaum yaum al kiamati karena poe kiamat al kubro anu gede kola nyaru sa jamaah syari imam jamaah syari awaluhu ari mimitina itu yaum teh min waktil asri eta ti mimitin dikumpulkan ilama nepikakan perkara laya tanahi anu taaya tungtung na itu ma'au ila ayat gula ata nepikayan asub salu janati ahli surga al janata kana surga walu narisan ahli naraka an naro kana naraka wa miqdaruhu jeung ari ukuranna itu yaum bin nisbati kalawan dinisbatkeun eta nya ila ku pare ka jama kafir ma khamsu alfi sanatin eta 50.000 taun li syiddati ahwali karena banget pakeuhna itu yaum pikeun jama saon kafir sabar taun cenah lilana 50.000 taun wa wajin ari itu miqdar teh akhofu eta leuwih hampang min sholati maktubatin tinimbang sholat anu diparduken di dunia binisbati kalawan dinisbatkan ilal mu'mini ka jama mu'min anu asholi anu soleh jama mu'min anu soleh mah ngaran-ngaran poe akhir teh ah sebentar itu lila kene sholat lima waktu gitu ayo sholat lima waktu sok lila sok sakedeng sok sakedeng dina sawaktunya paling lama 7 atau 5 menit kamu sementara weh makan, cet, begitu nih, terehnya, eta, di pelumat taraweh itu lilanya, bukan di dia mah kayak yang gaya mana gitu, eta le sakedeng na sholat, sekolah sakedeng sholat, aja yang jamaah kabir mah cepat aja saku mah, 50.000 tahun, cek karu jamaah mukmin mah sakedeng yaumul kiamat teh. Saukuran sholat gitu. Eta ge sholat anu sawaktu. Wayatawasatu sareng pertengahan itu miqdar min asotil mu'minina ti jama mu'min anu doraka.
Jadi lila ting te pikeun bumi belakang mah sakeudeung teh henteu. Sumalam kedah teras kedah terang anjeun ana ahwalan nasi kana saesna pirang-pirang tingkahna manusia yahtalifu eta teh narima beda-beda itu ahwal bil qauli kalawan ucapan ingdal kiami dina nalika hudang minal kuburi tina pakuburan. Tah kita jelema teh pas dihudang ka tina pakuburan teh beda-beda. Babaduhu mangkari sapalina itu siapa? Nas kolu eta ngucap itu nas ya wailana aduh cilaka abdi sararea man ari saha jalma baasna anu ngahudangkeun itu mana ka abdi mirqodana kana tempat sare abdi patakulu tuluy ngucap panakulu tuluy ngucap kami lahum ka itu nas patakulu tuluy ngucap lahum ka itu nas sal malaikat tu malaikat hada ari ieu yaum teh ma eta perkara wa'ada anu parantos ngajanjikeun sarahmanu dat Allah anu maha rahman wa sadaqo sareng bener sal mursaluna anu diutus kabeh saha ieu nu ngudangkeun teh cenah kitu cek malaikat teh ieu teh janji Allah jeung baha benerna rasul wa ba'duhum jeung ari sapalina itu nas tunadi eta ngagero itu ba'duhum ya hasratana aduh nalangsa abdi sararea alama kana perkara parotu anu gagabah abdi fi janbillahi dina arah-arah Allah pawajuhu mangkari wajana badu yasudu eta teh hideung itu wajuh wabatuna aya deui anu kitu pas dihudangkeun teh nya aduh abdi gagabah bari naudzubillah wajana teh hideung padahal di dunia misalna wajana putih amat gitu, amat putih. Nya kebal pokoknya nama putih nate. Mangkari-kari itu jadi hidem. Padahal kurang kumah putih nate. Kebal putih nate bakatku putih. Tapi di akhirat bakal jadi hidem, kebal di hidem nantinya. Wabadu ahli la ilaha illallah. Jeung ari sapalina ahli la illallah. Yan fadu etate ngirabkeun itu ba'du. Rosahu kana masa kana ba'du minaturabit nantana. Wa yaqulu jeung ngucap itu ba'du alhamdu ari sadayana puji anu opat lillahi eta tetap milik Allah allazi anu adhaba anu parantos ngaleungitkeun ladi anati abdi alhazana kana nalangsa nu bagia mah ieu alhamdulillah geuning beuki nikmat ya tah kitu ibaratna ka urang di dunia sakitu kan ya namun sumenang ka Allah alhamdulillah nah bari di, biasa dikirapkeun ieu di kotor salit ka wajar we temennya. Wa baduhum jeung ari sapalina itu siapa? Nas, manusia. Akhir anu akhir yaqulu ngucap itu ba'du la ilaha illallah kana la ilaha illallah walhamdu jeung sada puji lillahi eta milik Allah. Faya bidutul mangka bodas naon wajuh wajahna itu ba'du wajahna teh mencerang hurung ieu cahang padahal di dunia nanti wajah nanti hidup nah ayina jadi percaya saya nanti ahli la ilaha illallah kalau nyari sabadul ulama'i sapalina pirang-pirang ulama yusharu digiringkan saan nasu manusia urotan barina temake sendal teboga sendal ya temake sendal temake nanau likauli Allah karena dawan likauli karena dawan kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam tu syaruna dikumpulkeun arajeun kabeh yaumul kiamati dina poe kiamat upatan barina anu teu make sendal ai bilana lin tegasna tanpa sendal urotan barina anu tataranjang oh urotan mah tataranjang nya anu tadi lamun upatan teu make sendal urotan barina anu tataranjang teu make pakaian ai bila saubin tegasna tanpa baju tanpa busana teu make sendal nya teu make baju di akhirat mah atuh urang meureun bisa ningali nu batur boro-boro ningali nu batur mikiran sorangan di akhirat mah nya boro-boro mikiran gigireun hareupeun tukangeun mikiran sorangan dina posisi kawe buligir nya kabeh jelema teh itu jadi aya buligir masal di mana nangke kan urang moal sadar anu batur sadar diri we gitu. Mua ayo bisa gulan gulan bari anu teu di sunatan oh jadi bakal jadi
helm-helm ulang ke kudu-kudu ulalaki khususnya ke bakal kembali deh gitu. Jadi orang bakal marake helm deh maksudnya khusus ke lalaki emangnya bakal marake kupluk atau helm. Bidomogin burlan al-mu'jamati anubi dititikan waro al-mumalah jeng ro al-mumalah anu teu dititikan mumalah teh anu teu dititikan anu dianggurkeun tina titik lamun bahasa lobat mah geus we langsung maknana anu teu dititikan jam'u agwa agrola eta jamana agrola ka hamaro seperti kapada ka hamaro seperti kapada hamaro jam'u amaro jamana pat amaro ai gairah mah tunina tegasna anu teu disunat kabeh berarti kebak nus disunat ayeuna ke bakal daratan deui mun nya ngadu ka bakal piceung ka mana baheula urang mah ngan daratan deui we kitu urang teu sendiri wa qauluhu jeung ari dawuhan ka Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam tum asu dihudangkeun sia saha anasu manusa kupatan barina teu make sendal uratan barina anu tataranjang aljama ngadalian Masya Allahnya ieu teh bakal kaalaman mata kudu jadi tafakur kitu nya hum kaitunas naon al irku kesang wa balago jeung tepi itu ilku suhu mal aga ni kana Masya Allah nya karena lulusna daun celi, jadi kesangtan dibikakun kan iyo, taita kan iya teh lulus daun celinya, kan iyo lulusnya, ima kan rasnya ima taia lah lulusna, tak kesangtan dibikakun iyo, ayam dibikakun iyo, mau dibilah imin? Wapola sarung ucap sabah dong siapa ina ulama, yusharuna dikumpulkan jama-jama fiak fanihim dina bungkus boena itu jama-jama, dikaulihi karena dawuhan kanjeng Nabi Muhammad SAW. Innal maita saya sunah si mayit yub'asu eta bakal diudangkeun si mayit fi siabi dina pakaian itu si mayit alati anu yang mutu anu maot si mayit fi hadi itu siap tuh mata ke boeh teh kudu halusnya nu mahal lamuli boeh nu murah kan teh pakaian urang satuluyna eta teh ya bahkan aya awewe mah eraan nya eraan awewe teh cenah di akhirat ge awewe teh eraan cenah pan kaibikeun ku ulama awewe teh. Nah, cenah awe itu mah di juru wae. Eraun sih itu mah kunaon? Kunaon mah eraun? Oh, make boena nu butut gitu. Jadi era cenah. Jadi mah di juru wae. Itu kayak kaya gitu. Jadi make boena nu murah meureun. Nya. Ngan eta awewe kaimpikeun ku salakina. Langsung salakina teh neangan jelema di kampung eta nu gering. Saha ieu nu gering nu kira-kira bakal maot? Itu nya. Nu gambaran geuning teh pimaoteun. Kira-kira batuk teh geus ah geus geu. Oh, ah geus. Langsung dia wasiat, "Mang, lamun amang maot tapi puntennya ieu mah, abdi mah ngan saukur. Ya we aya abdi bade ieu bade ngirimkeun paket, kumaha kitu? Kayak lamun amang maot, abdi rek nitip boe. Pan maketkeun ka bojo abdi, pas sabab di akhirat bojo abdi teh di alam kubur eraan baheula dibungkus boehna nu murah ayeuna teh kaeraan cenah kitu. Ieu kisah nyata nya. Kitu kumnya siap atuh teu nanaon simpan wae ku abdi, ke abdi COD meureun di ditu. Jadi gambaran COD teh aya emang di alam baca ge. Tinggali geura dina kitabnya. Dina kitab Irsadu Iban mah sok aneh kan ya. Jadi kisahna hiji awewe maot dibungkus boehna teh bawah anu bu tutut kaintikeun ku salakina teh. Nah, pamajikan urang di juru wae cicingna teh. Pas ditanya ku naon di juru wae? Abi teh cenah isin, batur magaraya bajuna boehna, ari abi mah bawah baju butut, tetep di juru wae. Heungeus atuh kitu mah. Kayak ku abdi ditirim, dititipkan kanu erek maut, jangan dilebur eta kebenaran ayah nu gering ripu ya maut deh kebenaran ya dititipkan, pas di naon di kuburna nate, di simpanan boe
tepang bikin ke nya dibikin pas kain bikin ringes dibikin mah oh paharuk lah ya nama naon sabab enggak pakai baju alus oh lam urang pakai baju alus sok asa pede kan nya kayak berlebarannya bakal kerasana teh nya lamun adu meuli bajuna gitu urang sok asa pede kan salat sunat teh Allah ya bahkan karena irung batu teh dikieukeun awan sababna ame karasa itu baju ayar gitu ya carana kumaha capna tong dilaan gitu nya nah dalam arti urang engke ketika rek maot dibungkus boehna kudu boeh nu alus nu hargana mahal lah minimal. Kola nyarios saha al-Baihaqiyu Imam al-Baihaqi. Wa yujma'u sareng dikumpulkeun naon baina hadhihi riwayati. Di antara ieu pirang-pirang riwayat di anna ba'dahu kalawan saestuna sapalina ulama sapalina jama-jama yusyaru eta dikumpulkeun itu ba'du aryan barina anu tata panjang. Wa ba'duhum jeung sapalina itu jama-jama nas ya bisiabi kalawan pakeana itu ba'du aya nu make baju ge cenah nya orang-orang khusus gitu. Wa qala sareng nyarios Sa'id bin Hajar Ibnu Abyar annaun saesuna itu nas yum'atuna eta bakal diudangkeun nas min kuburihim tina pakuburan nas bisiabihim kalawan pakean nas alati anu matu anu maut itu nas pihadina itu lati sumatatana saro tuluy murag itu lati anun tinas ingda tidak ilhasri dina nalika mimitina di digiringkeun wayu saruna jeung digiringkeun jama-jama uratan barina anu tataranjang wajama jeung ngumpulkeun sabadun sapaina ulama aidon sapaina jama-jama aidon deui baina hadir riwayati di antara ieu pirang-pirang riwayat. Apalah terus ucap sabadung sapalina ulama yusyaru dikumpulkeun jama-jama kasian barina anu make pakaian aya nu make pakaian oge nya lamun keur hirup di alam duniana cenah resep makean batur mata kurang maksud makean batur teh lain baju batur di bajuan kurang lain tapi batur butuh baju dipangbeulikeun kurang dibikeun bajuna tuluy dipake ibadah ku eta jalma teh eta. Wa ba'dhum jeung sapaina jama-jama yusyaru dikumpulkeun ba'du aryan barina anu tata ranjang. Hayu syaruna jeung dikumpulkeun jama-jama kulaum jeung jama-jama ba uratan barina anu tata ranjang. Sumanuk nu sia tuluy dianggoan saat anbiya pirang-pirang nabi oh para nabi anu nganggoan naon mah acuk mah khususnya wa awaluman jeung jasmimitina jama yuksa anu dipakean itu mah Sayyiduna Ibrahim eta gusti urang sareha Nabi Ibrahim. Jadi Nabi Ibrahim nu pangpayuna nganggo acung. Au yahrujuna atawa kaluar jama-jama minal kuburi tina pakuburan bisiabi kalawan baju alati anu matu anu maot jama-jama pihadina itu lati. Summa tatana saratul murad itu lati anu tu jama-jama ingdam tidak hasri nalika mimitina hasru. Payu syaruna tuluy digiringkeun jama-jama urutan barina anu tataranjang sumaya kunu tuluy bukti naon awaluman mimitina jama yuksa anu dipakean man Ibrahim tegasna Nabi Ibrahim suma badau tuluy sabadana itu Nabi Ibrahim nabiyuna eta nabi urang sararea Muhammad sallallahu alaihi wasallam wal hikmatu sareng ari hikmahna pitakodumi Ibrahim yarhamukallah dina niheulaanna Nabi Ibrahim bilkiswati kalawan pakaian anahu saestuna itu Nabi Ibrahim lama alko sawaktu dialungkeun itu ya dialungkeun itu Nabi Ibrahim merdeka tinari kana seundeuh karena seunuh Raja Namrud dari neraka nya. Jarodak
duridatu ditiiskeun. Itu naon? Nabi Ibrahim bin Syabi tina acukna itu Nabi Ibrahim. Itu tiba-tiba dingin tina acukna teh. Jadi diluruh kuraja Namrud teh Nabi Ibrahim teh justru kabulusan cenanya sukses oleh kaum. Katiisan gitu. Jadi justru ongkos seuneu tapi niiskeun gitu nya. Tapi tiis anak empat ajib eta. Ajib. Wakana jeung bukti naon dalika itu alko tidak tilahi eta dina Allah wa sabaro jeung sabar Nabi Ibrahim wa radiya jeung ridho itu Nabi Ibrahim bagi dia tuluy disenangkeun itu Nabi Ibrahim bianjeula kalawan dia dijanten ka Nabi Ibrahim awalaman karena mimitina jalma yutpau anu diolak anu ti man naon al aro tataranjang yaumul kiamatina poe kiamat ala rusil asyhadi netepan kana pirang-pirang pemimpinna anu hadir sumayuk satu dianggoan sasayuna gusti urang sare Muhammad dengan sakanya Muhammad sallallahu alaihi wasallam kulatan kana panganggo adomo anu langkung agung min sayyidina Ibrahim tina tinimbang gusti urang sare Nabi Ibrahim tapi kan tina Nabi mah pakeana leuwih ajib memang Nabi Ibrahim pangpayuna nu dianggoan ngagok angkoan tapi hikmahna peda Nabi Ibrahim harita naon diduruk nya ketika diduruk ku raja Namrud tiisna teh keluarna teh tina diantawisna tina angguanna tapi kangjeung Nabi mah ketika dianggoan justru pakaianna teh leuwih naon leuwih agung leuwih mahal ayeuna mah nya leuwih mahal leuwih gaya leuwih abreng leuwih buricak burinong gitu. Dus baru karena supaya nambalan naun atsa khiru tahir di syafa binapa satil kiswati kalawan pang alusna pakaian kanjeng Nabi wa maratibun nasi sareng ari pirang-pirang martabatna manusia bil mahsyari di mahsyar mutapawitatun eta anu beda beda paminhu mangka eta tetep dina sapaina nas arqibu ari aya nu numpak nya di yaumul kiamat aya nu tumpak naon sapi kuda domba onta lamun anu sok kurban atawa numpak masjid madrasah pasantren lamun pernah ka masjid pernah masantren aja kosong kamar rasa nya ka tempat ilmu tumpakan itu jadi tutupakan tempat ngaji itu ke daerah teh wa minhum jeung eta tetep dina sapalina nas almasi aya ari aya nu leumpang biasa we nya ala rijlaihina tepan karena dua sukuna itu nas ma itu dua sukuna itu masyi aya nu leumpang ku sukunya leumpang ku sukunya lan wa minhum sareng eta tetep dina sapalinas almasi ari aya nu leumpang ala wajihina tepan karena wajahna masyi masyaallah batur ma leumpang teh ku suku imah ku beungeut aduh aduh billahi min dalik ieu gambaran di akhirat jelema nu leumpangna aya nu leumpang aya nu leumpang biasa ku sampean biasa galigna eta mah aya imah nu aneh nya leumpang teh kusku naon ku wajah naudzubillah min dalik mana yang berarti jagoan di akhirat mah siksaan eta teh misalnya di dunia mah kan oh jagoan mah imah bisa sirah mani bisa leumpang teu bisa kitu nya lain berarti jagoan siksaan di akhirat mah undi urang kan bisa sulapnya oh jagoan mani bisa kitu nah, eta mah di dunia tapi di akhirat mah itu eta mah siksaan. Dan berarti disebut, oh jago saya tak jago, itu di akhirat. Justru disiksa saya tak teh. Naudzubillah, tapi nya. Wayakununa jeung bukti jama-jama ala surah surin mutalipatin. Netepan karena rupa anu beda-beda. Tuh, rupa lagi beda. Beda. Ala asabi amali netepan karena ngitung-ngitung pirang-pirang. Aman. Ya, meureun aya nu jiga leuming ho, amana alus sama. Ya. Walaupun di dunia namanya rumut sih eta teh. Tapi jadi kaset dia tawa gelis di itu nate. Nya. Eta teh berarti amanah alus gitu nya, amanah alus. Di dunia hayang ngakuran si amanda manopo, di akhirat mah bisa. Asal orang boga amal naon. Alus gitu nya, hayang digasi andin ge gampang. Wa qaminhum maka eta tetep dina safalina nas man ari ejama yusyaru anu dikumpulkeun man wa wa cing ari itu man teh ala suratil kirodati eta netepan kana rupa monyet kirodah kirodah teh tina kirdun kiridit ulah kiridit anu bisa mah nya
Sebab tukang ngeri gede mo. Kan ai istilah nih, kredit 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 teh tina kirodatun, ari kirodatun teh naon? Kredit. Tah udang kan tuan usare. Ayo tetap udang. Katingali dan usare kan badai tuh katingali. Udang. Jadi saha ari nurup pakeun teh wahum sareng ari itu nas teh azzunatu eta pirang-pirang anu zina ta'awudzubillahi min dzalik jaga riksa kehormatan urang cenah naon zina sabab ayeuna mah hampir 70% cenahnya wanita sudah tidak perawan naudzubillahi itu perawana hamatan ya kitu deui hampir 70% laki-laki juga sudah tidak perjaka deui. Jadi duda. Jadi ayeuna nama loba jan, loba awewe geus jadi janda tapi can kawin, atawa lalaki geus jadi duda tapi can naon? Kawin. Can pernah kawin anu sah. Kawin mah geus beureunan nikah encanakan. Aya nikah aya kawin ya, beda teh. Lamun nikah mah melalui ijab qabul jeung akad itu ari kawin mah nya kawin, beda aya nikah. Jaga riksa urangnya kena perzinahan. Ngaran-ngaran zina teh lain berarti awe jeung lalaki berhubungan wae gitu. Nya dioprek ku sorangan ge zina. Kumaha urang lain berarti orang mandang bahasa zina. Oh zina itu berarti anu jab lain teu kitu. Kembali ka diri. Urang ngajaga kehormatan teu kitu. Lamun urang teu bisa ngajaga kehormatan urang, ya itu nya, maka urang termasuk zina. Terutama lalaki kan. Lalaki mah hormat pisan gitu. Pangna hormat lamun ningali seksi sok nangtung nya. Cina hormatnya lamun batur datang urang sok naon sok nangtung waminhum jeung eta tina safalina nas makare jama dusyaru anu dikumpulkeun itu mante ala suratil khonaziri netepan kana rupa izir naon izir teh babi bagun naudzubillah ini waum jeung ari itu suratil khonazir akilatu suti eta anu ngadahar haram nu ngadahar barang haram riba lentenir bang emok kaeta haram termasuk urang teng menjauh teng jauh urang nya nu haram teh misalna bang emok teng jauh teh urang ayeuna di kobong nyokot hak batur teh teu bisi ngadahar sanggu batur matak di pasantren tasawuf mah geus ngaliwat dina eblek tuluy sanggona teh diauran keusi jadi rek dahar teh lalaunan supaya akur ngahuap nanti matur matur ngahuap waktu cicing we bareng-bareng ngahuap nyokot deh kaya mah apik etan pesantren tasawuf juga gitu bayangkan sok sawusna eblek auran kesik bareng we dahar tapi si cici cokot teteh sawuna teteh supaya bareng ngahuap nah kan ada lama lain namunnya eblek nya langsung diborong langsung seborong ramon langsung diborong canggih itu bisa naon bisa timbul riba eta ge bisa haram lamun batur teu rinoeun kajaba urang jeung papada babaturan geus saling rido lah bae urang mah sedo sok neblek bareng bisana nu urang kadahar loba atau sing teu jadi masalah kitu mane dahar wareg teu kitu nya urang mah teu wareg oh paingan urang wareg tah kitu paling urang mah nya harus teu mane dahar wareg teu urang mah wareg pisan misana paingan atuh urang lapar kene da urang mah ah bae tapi rida we gitu kan teu nanaon ari saling naon mah ridoangan paling kitu ke lamun daharna eblek bareng hadirin kaum muslimin rahimakumullah sebelum kita makan marilah kita ikhlaskan masing-masing yang ditakutkan saya terlalu banyak memakan atau kalian yang terlalu banyak memakan atau bagaimana mari kita ikhlaskan takutnya kita memakan barang yang haram harus nama kitu holanya rek dahar teh jam kumpul hola kan kumpul
Kan jarang gitu punya. Wal muksija anu jeung anu sok kadahar pajeg. Nya. Jadi tong ngadahar tina pa pajak nya. Ngadahar pajak. Di pajak teh haram sebenarnya mah nya. Haram atak lamun urang mayar pajak motor, mobil, tong niat mayar pajak tapi sedekah we ka pegawe. Nya sedekah we ka pamarentah lah kitu. Anu gawe di pajak atawa pamarentah. Namun urang kan boga motor teu. Rata-rata baroga motor ieu mah da jelema baleungan rumpul. Amin. Mobil boga teu mobil. Boga nya amin kana lawe. Nah, ketika urang boga mobil atawa pigaduh motor terus wajib mayar pajak, tong niat mayar naon? Pajak. Tapi niat sedekah we. Sabab hukumna haram pajak teh seuk asal poko mah. Atos lamun niat sedekah mah jang nu gawe di ditu anu gawe teh beureun di ditu teh boga pamajikan, boga keluarga, boga dulur biayana tak kurang sedekahan. Atos teh. Mudah-mudahan ini orang dirizkian motor jam mobil nah lah yang bayar pajak mobil jam motor teboga nyaku abisa gitu. Ya bisa lah itu kudu ayam lah mobil motor nah karena orang bisa sodako nah samnal ngeran teh samsat ya samsat pamin om pajak sepedanya ayam pajak sepeda gue sepeda anu harga 100 juta ya kan nganggo pajak etanya mayar. Wamin om jeng eta tina sapalina itu jama-jama man al-akma ari ayanu long wah wajib ari itu akma aja iru eta anu lacut mau dibilang ini lacutnya nama tukang nyun doraka ngereye weh doraka teh istiqomah dina doraka lain dina ibadah bil hukmi dina ngehukuman ta ya nu salah dibener ke nu bener disalah ke itu nya semenang kita waminum jeng eta tina sapalina jama-jama asom ari ayanu torek wawa jeung ari itu asom allazi atanu yajibu anu ngagetkeun itu ladi diamali kalawan amalna itu ladi jadi yajibu di mah ujubnya urang tea atuh mane rajin pisan si ibadahna saha tea jago pisan ngajina atuh tong ditanya mati lamun tong ditanya teh bisaeun ngajina teh bisa jawab waminhum jeung eta tina sapalina jama-jama man ari ejama yang dagu anu ngegewan si man lisanahu kana lisana siman mutadalian barina anu ngarumbai ala sodrihi kana dadana siman yasilu anu ngocor naon alqaihu getih nanah min pami tina cangkemna siman wawa jeung itu siman alwa'du eta tukang mituturan wah tukang mamatahan tukang ceramah bahkan naudzubillah imin nali anu teu sesuai nu dijunjung di urang kumehna ah jeung terusna tukang ceramah sok aya nu ngabohong. Salah nama ibu abdi teh tos dia teh bade ka Malaysia, bade ka Amerika. Itu kan enggak bohong satunya. Eta ge lamun aya nu ngondang gitu. Dikit-dikit usaha. Abdi teh usaha. Sok aya gitu kan ya. Abdi teh salah nama bade ka Malaysia, salah rasa upin ipin di sana di hitam misalnya. Eta teh sebenarnya memang guyon maksudna mah tapi aya bohongan ya. Matak lamun rek guyon nu jujur we nu terbukti gitu. Supaya teu dosa guyon ge darasul ge sok guyon tapi anu terbukti gitu. Misalnya aya kan aya jalma guyon ka pamajikanna neng sudah hampura nya abdi teh sateuacan nikah sareng neng teh abdi teh sok sare bareng sok dikeukeupan sok diciuman jeung sateuan teh ning langsung leuwas kan pamajikanna teh sakit kan jiga guyon. Salah sama irung abdi terorok abdi kan tuh irung abdi dikit langsung mau ganti kan leres deh. Tapi itu nanawan guyon gitu lah benarnya leres deh. Abdi teh sebelum nikah jeung neng teh abdi teh wah jeung awe teh gitu ngesubungan sabar lebih gitu. Saha maksudnya irung ya nggak benar kan? Guyon deh tak. Iya. Tapi benar tuh. Benar. Tapi itu nanawan dimunangkan guyon anu sesuai. Ulah sotenya abdi teh yang jawab lain misalnya. Ini nanya lagi tuh buat gue kan kita jadi nama dosa. Aladina jama tuh kalipu anu nyulayaan itu aladina apalahum karena pirang-pirang pada malam itu aladina wa akwalahum yang pirang-pirang ucapan aladina. Sholat kabatul temanya, nah tara sholat berjamaah
mana sok kaburangan subuh teh. Nah eta teh nu kitu jelema anu nitah ka batur mana teh sesuai kaburo matan indallahi antahulu malatab alun. Entak lamun urang rek nitah ka batur urang geus ngalakukeun kitu nya. Wa minhum jeung eta tetep dina safalina jama-jama al-maqtu ari anu diteuk al-maqtu aidi ari anu diteuk-teuk leungeuna wal arjuli jeung sukuna wa hum jeung ari itu jama-jama alladina eta jama-jama yununa anu nganyinyir itu alladina aljirani ka tatangga naudzubillahi min eta ulah ngilaraan ka sa tatangga lamun urang ngagoreng asin ka ambeun ku tatangga maka tatangga kudu dibere gitu. Atawa anu goreng tatangga termasuk tatangga kobong tah jadi urang teh justru jeung kobong teh kala pasean ing baheula mah nya heuh da kalaman gitu nya jadi urang jeung kobong itu jeung kitu lamun ngahudang teh papeuting-peuting misalnya atau pa sadis-sadis bisa ngahudang kitu nya eta teh teu meunang kitu teh milaraan ka tatangga tatangga termasuk tatangga kobong nya masyaallah. Wa minhum jeung eta tetepna sabehna jama-jama mana jama ya subu anu disalib itu man ala juduin netepan kana dahan minari dina seuneuh naudzubillahi min dalik wa hum jeung ari itu man teh jama-jama suatu eta teh anu leumpang mawa binasi ka manusia ila sultani ka pamarentah jadi disalib ku seuneuh itu sok anu leumpang ka pamarentah. Jadi ulah-ulah datang ka pamimpin, tapi pamimpin kudu datang ka usaha. Ka urang, jiga peuting malam kamari aya calon dewan datang ka imah, teh eta mah alus. Nya, lamun aang datang ka ditu ulah cenah kitu mah. Lamun pamarentah datang ka imah mah teu naon, papatahan we harita teh kitu. Kitu nya. Nah, eta mah teu meunang sok urang datang ka pamarentah. Lamun pamarentah datang ka urang mah alus. Papa tahan rek. Itu nya cing ingat sia teh bakal podar gitu paling. Jadi karena inti we mah tahan teh sia teh bakal poek. Itu jabatan mau dibawa tanggung jawab akhirat. Lamun mimpin sa keluarga berarti dosa sa tanggung keluarga. Lamun saya teh lamun sa kamu. Lamun sa negara sa Indonesia berarti sa di Indonesia kan negara. Dosana ditanggung ku saha? Oh iya. Yes, yes streaming. Harus tuh. Wa minum jeng eta tina sampai na jama-jama mana jama wa itu mante asyadu eta lewi banget naonana natnan bau na ima bau mina jipi tina tinimbang bangke jadi mobil jip teh bangke nya jadi lama naik beli mobil tong jip mobil bangke teman mina jipi tina bangke jip teh tina bangke ima bau bangke wahumnya itu jama-jama aladina eta jama-jama yang baluna anu madep itu aladina ala syahwati karena pirang-pirang syahwat waladati jeung ngeungeunahan taye mah anu ngaguguh hawa nafsu bau kana teu naudzubillah iman ayal muharramati tegasna anu diharamkeun wayam nauna jeung nyegah jama-jama haqqallahi kana hakna Gusti Allah min amwalihim tina pirang-pirang hartana jama-jama wahum jeung wa minhum jeung eta tetep tina sapaina jama-jama man ari aya jama yalbasu anu make man jubatan kana jubah sabigotan anu sampurna min qatiranin tina tir anu rapet la sifata an la sifatan anu raheut bijildin kana kulit wahum jeung ari itu mah teh ahlul kibri eta ahli takabur wal ujubi sareng ujub wal khuyala jeung anu gumede jang nu takabur jang nu ujub jeung anu gumede engke bakal make jubah anu sampurna tapi rapet anu matak ngareheutkeun jadi make baju tapi berduri apa teh baju berduri jadi omong di baju tapi menyakitkan gitu tapi bajuna tina seuneuh kan baju berduri teh. Naudzubillah imin dalil eta pikeun jama anu takabur ujub jeung gumede sombong kitu nya adigung jadi mentak ulah gede hulu moal asup helm cenah mentak ulah loba kadahar gehu jadi gede hul kitu nya wa'lam sareng kedah terang anjeun
andal marina karena saya sunah anu ngaliwat kabeh bisirati kalawan cuman Shiratal Mustaqim mutalipuna eta anu beda-beda taiman nu marapah dicukan Shiratal Mustaqim paminhum mangka eta tetina sapalina itu man salimun ari aya nu salamat bi amali kalawan amalna itu si salim man tajin tur an najin atur anu salamat min nari jahannam tina seuneu neraka jahannam wahum jeung ari itu man teh alaksamin eta tetepan kana bagian paminhum mangka eta tetina sapalina jama-jama man ari aya jama ya juru anu ngaliwat itu siman kalamil basori seperti ke kicep panon aya anu ngaliwat eta cukup panon wa minhum jeung eta dina sapaina jama-jama man ari ajama ya juju anu ngaliwat itu man kalbar kil khatib seperti kan kilat anu nyam berparupa nya wa minhum jeung eta tina sapalina jama-jama karihil asipi eta seperti kan angin anu banget tarik wa minhum jeung eta tina sapalina jama-jama atoiri eta seperti kan manuh wa minhum jeung eta tina sapalina jama-jama kajawa di sabik eta seperti kan kuda anu tarik kuda tarik teh kuda balak ya. Kae parsi tegesna kuda al-musarri anu tarik wa minhum jeung eta tetep dina sapaina jama-jama man ari aya jama yas'a anu leumpang itu siman sa'yan kalawan leumpang lamun yas'a sa'yan berarti leumpangna gancang gitu nya wa minhum jeung eta dina sapaina jama man aya jama yamsi anu leumpang itu man lamun yamsi hukum berarti leumpangna jalan santai nya wa minhum jeung eta dina sapaina jama yamsi anu leumpang siman habwan barina ngesod ai ala yadaihi natepan tegasna tepan kana dua leungeuna siman bau dubilai mindali warubat ai jeung dua tuna sim mana wadalika jeung ali itu tapaut nya tetap aute naon beda beda qadru tapautihim eta ukuran beda-bedana itu jama-jama fil amali dina pirang-pirang amal as-solihati anu saleh wal iradi jeung ngabalieur anil maasi tina maksiat. Jadi kumaha naon anu dilakukan kurang keur hidup di alam dunia. Amal hade bakal jadi hade, amal goreng jadi go. 40 man mangkana setiap jalmi kana anu bukti iman asra'u eta leuwih gancang naon ana irodon ngabalierna anil maasiat tina maasiat ida marot di mana-mana ngaliwat itu si maasi ala khotiri kana hatena itu man kana bukti iman asra'u eta leuwih gancang naon ana mururon ngaliwatna. Man ari aya wa minhum jeung eta tetep dina sapaina jama-jama man ari aya jama ta'dasu anu nojos itu man alqalak liba kana kana panggangan payaskutu tururag-rag siman walakin liya ta'alak tetapina muntang siman pihak lawan kalali waya tadilu tuluy lempeng siman waya muru jeung ngaliwat siman wayujawizu jeung ngaliwat siman hu kana itu sirat ba'da aqwamin dina sabadana taun paminhum mangka eta tina sapaina jama-jama man ari jama iya juju anu ngaliwat man hu kana itu sirat alami ati amina tepan kana 100 taun ieu mah. Wa minhum jeung eta anu billahi min daliknya wa minhum jeung eta tina sapaina jama-jama man ari jama ya juju anu ngaliwat siman ala alfi amina tepan kana 1000 tahun menaudu billahi min dalik bekililah wa bi qadriha jeung kalawan ukurana itu akmal yutuna di paparin jama-jama al anwaro kana pirang-pirang cahaya masyaallah wa minhum jeung eta tina sapaina jama-jama ghairu salim aya nu teu salamat wahum jeung ari itu jama-jama mutapawituna etamu beda-beda aya dondeuy bi qadril jaraimi kalawan ukurana pirang-pirang dosa sumama minhum tuluy ti jama-jama man ari aya jama yakhludu anu langgeng itu siman pinari dina neraka kalkupari saperti kejam pirang-pirang nu kafir wa minhum jeung eta tetina sapaina jama-jama man ari aya jama yakhruju anu kaluar man minha tina itu nar ba'da muddatin dina sabada waktu ala hasabima netepan kana ngitung-ngitungna perkara syaa anu meresakeun sa Allah Gusti Allah taala bari maru Allah
Wahum sareng ari itu jama-jama usatul mu'minina etanu maksiat nati jama mu'min bisyafaatin nabi kalawan syafaat kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam tetap nu bakal nulungan ka urang mah ayana syafaat kanjeng Nabi au ghairi atawaliyanti syafaat kanjeng Nabi minal akhyari tina pirang-pirang nu aralus nasalu nyuhunkeun abdi Allah ka Gusti Allah Ta'ala bari makhluk Allah asy-syafa'ata kana syafa'at wa tahbi pajeung kana kaentengan alaina ka urang sarea bimanihi kalawan nugraha Allah wa kurmihi jeung mulyana Allah amin muga nyobadan Gusti ka urang kana doa abdi sarea wa alam sareng kedah terang anjeun innalikulli rasulin saesna eta tepikeun saban-saban